dengan ubar. Oh penyebabnya ieu nyeri muntut teh urang teh naon ieu? Oh gara-gara nama tadi ieu urang ngadahar anu abis asup kanu perokok. Jadi dina segala sesuatu anu aya di alam dunia ieu pasti manusia itu bakal berpikir di mana ya satu kejadian pasti mencari sebabnya. Begitupun wujudna makhluk, wujud di makhluk semesta teh aya. Pasti akal orang bakal bertanya naon sebabna ieu hayana makhluk teh. Pasti bakal bertanya-tanya wujudna makhluk teh naon sababna. Nah, nu mawi dina ajaran Islam penyebabnya dari segala yang ada adalah wajibul wujud. Anu wajibul wujud itu disebutkan sebab dari segala sebab anu aya di alam semesta ini. Karena mun urang ditelaah di alam semesta teh geuning sok loba teu angger dina situasi kondisi anu anggar. Coba urang Bandung sekitar tahun 60-an jeung ayeuna 2022 cik angker atau loba. Berarti alam semesta teh loba-loba. Ya, mau tidak mau mengarahkan alam mah moal angker dina suatu keadaan pasti terus berubah. Cek ilmu filsafat mah ngaran alam teh sesuatu yang mana mau tidak mau harus ada yang menyebabkan keberadaan alam tersebut. Jadi itu bisa narima logika urang ayat hiji perkara ya tanpa ada yang mengadakan. Itu mungkin sebab boro-boro ayat alam semesta muntian urang we pang ujung-ujung aya proses. Nah, anu ngadawa sebabna eta pasti anu wajib wujud. Maka orang itu percaya pangeran ulah diberi dalil Allah pangeran teh ulah waka. Sina mikir heula akalna. Cik maneh aya namun sababna aya. Oh baheula panjang bapak urang kawin. Terus we malaman pertama teh ngahiji nepikeun ka sperma ngumpul jeung eta proses eta teh manehna bakal narima. Mau tidak mau aya urang teh karena aya sabab. Lamun diruntut ka ujung berarti atuh alam semesta teh ku sabab geuningan sok robah-robahan anu mana sifat nu sok robah mah pasti anyaran. Sedeukeun anu anyar mah mau tidak mau kudu aya nu ngayakeunana. Nah, maka al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis. Setiap alam-alam semesta ini sok robah-robahan. Sedangkan nu robah-robahan mah pasti anyarna teu mungkin kodi. Ari kodi mah pan eueuh mimitina eueuh tungtungan. Ari alam mah da anyar ku sababna mah anyar teh eta urang kasaksi robah wae. Teu anggar dina suatu keadaan, maka atuh alam teh anyar. Sedangkan wal hadis la budak minhu salimun ngarang-ngarang perkara anyar mah teu menang teu kudu aya nu nyebabkeunana. Tah nu nyebabkeun ieu alam semesta anu anyar teh pasti eta teh dak wajibul wujud. Nu ceuk ajaran Islam mah disebut Allah. Jadi orang-orang filsafat pun mempunyai keyakinan ieu alam teh aya nu nyiptakeun. Nah, teu percaya maranehanana ge lamun alam semesta kudu aya. Karena pasti ngaran-ngaran perkara nu tadina tuluy aya pasti aya nu ngayakeunana. Jadi kaidah wal alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la budda minhu salimun. Ngaran perkara nu anyar mah teu meunah teu kudu aya anu nyeuna. Masih dikit tahun 60 saya tahun 85 aya. Cik kira-kira jujur aja apakah ayatnya ayatnya jadi lamun teh urang make mun teh diajar mikir gitu maka orang-orang Nasrani, orang Yahudi, orang Majusi anu teu beragama oge lamun teh kauna dipake mikir mah ke ujung-ujung nama bakal ngayakini keberadaan Tuhan
kaliwe menang hidayah nada go eta. Maka orang-orang anu non muslim masuk Islam rata-rata orang-orang yang berpikir. Tapi umat Islam anu malurta pada waktu ya sampai dak anu pinter mah moal ieu kebenaran Islam. Inna dina indallah Islam. Saknyana agama anu hak bisa dibuktikan ku akal anu secara rasional mending diwati agama Islam. Maka di mana-mana ke orang-orang bangsa misionaris ke babak akhir nanti belajar ilmu teologis nanti aya studi banding agama. Ke diperbandingkan kitab-kitab suci teh. Maka mereka terus berpikir, akhirnya semakin jelaslah di antara kitab suci teh anu mendekati kebenaran Al-Qur'an. Kadang-kadang goan we dimukakeun we hatena ku Allah. Geus moal deui asyhadu anna Allah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mata aya deui nikmat nu paling utama jeung nu paling agung tentang nikmat keimanan. Iman teh nikmat nu pangagungna. Naon sebabna? Urang mah ieu teu kudu mikir heula, neangan heula dalil, belajar heula kitab suci itu, kitab suci. Urang begitu berolahir geus diislamkeun ku dina bapa urang. Allah nakdirkeun orang tua urang seorang mukmin. Sehingga urang langsung diwariskeun ku Allah. Iman urang mah iman anu diwariskeun ti orang tua urang. Batur mah nu hayang meunang nikmat iman teh nepikeun ka sakola heula kapatikan. Mempelajari heula ajaran Islam, yang mempelajari heula Al-Qur'an lain kitab suci manehana. Urang mah begitu berwujud di adana Allah Qur'an. Langsung diterapkeun ka tauhidan. Begitu lahir ke alam dunia langsung ditancepkeun nilai-nilai ka tauhidan. Maka urang teu kudu nanyakeun ieu teh cenah ngadanang budak teh habisna sohe atau mobil lah pasti ngarti doa ini geus we da teu salah-salah teuing ulama ngajar. Nu lucuna pan ieu teh artis teh karak diajar agama teh pas boga budak anak saya mah enggak diadanin. Kenapa? Karena dalilnya itu kurang sahih. Ya eta mah istilahna mah jalmi anu kakarakolu agama ilmu can sabaraha tapi geus merasa sudah lebih mengerti di dalam agama. Maka ulah hayang salamet mah ulah salah milih guru jeung babaturan. Sebab eta faktor nu paling menentukan. Urang bener jeung teu hirup tergantung urangna guru ka saha jeung urang sosobatan ruang liung jeung saha. Eta nu bakal nantoskeun. Kata bahasa ba'dul ulama menghirup hayang salamet ulah salah milih guru jeung babaturan. Karena eta nu bakal jadi tabiat karena diri urang nentukeun. Jadi urang kudu bersyukur karena urang mah langsung Allah dipaparingan hate teh jumlah iman. Kan urang stuck kusabab geus di Islam geus dipaparingan ayeuna anu urang teh leutik. Ketika urang geus balik maka urang diparentah ku Allah untuk mengkaji dan memperdalam tentang keimanan Islam. Namun sebabnya supaya urang teu gali-gali. Geus moal aya bahasa ragu karena agama nu dicekel urang. Maka kusabab alam semesta anyar maka tentang itu aya kita. Saat kita kedengar nu wajib ayatna nu teu kaharti eueuhna anu ayatna teu aya kawitanana jeung teu aya akhirna. Anu ayatna eta teh saacan ayana makhluk, saacan di ayatkeunana makhluk jeung saacan aya bahasa ayat di ayat wujud anu hakiki teh. Urang pan urang ieu cenah wujud, urang teh aya. Heueuh urang teh wujud ngan wujudna urang mah wujud haridi. Ayatna teh anyar-anyaran datadina so urang lahir misalkan teh mah abah tanggal sabaraha lahir teh tanggal 12 Mei tahun dipotong 48 sabaraha nah eta saacan tanggal bulan jeung taun eta aya teu aya
berarti memeh nama eueuh aya anyar-anyara berarti aya tuh wujud ari teh nu ngaranna wujud ari mah pasti aya nu ngawujudkeunana pasti anu wujud hakiki. Nah urang kudu ingat di mana urang teh anu ngayakeunana tadi na tuluy aya moal teu eta teh aya nu ngan di mana urang sebagai makhluk anu diajarkeun maka tong kaget tong aneh tong ngarasa ruas lamun isuk bageto dieueuh da karana ge yakeun anu diayakeun mah isuk bisa jadi dieueuhkeun aya anu istilahna urang teh aya sakonyong-konyong aya tapi karena aya dan ngayakeun maka di mana diayakeun atuh urang teh pasti bageto mah bakal dieueuhkeun maka cik dieu nah urang kudu ngayakinkeun kudu ngabenerkeun kana nunggal ngadat mengadang Allah teh aya hiji dua ngarang-ngarang aya nadat mengadang makhluk pasti nunggal teh aya dua teh aya kitu. Naon sebabna? Karena teu kaharti ku akal urang lamun aya dak pangeran aya dua kitu. Naon sebabna? Pasti bakal hancur alam semesta. Kete bakal pro kontra. Cek pangeran kahiji ieu gunung teh si gede cek nu kadua entong gede teuing bisi patah langit. Akhirna lamun eleh salah satuna misalkan nu kahiji eleh heuh kumaha maneh we kan kadua teh berarti rek naon jadi pangeran hari kaneh tapi nu kawasa sedetik ieu kakawasanna masih dikuasai dengan nu kadua atuh teu sah jadi pangeran batal berarti lamun aya dua atau misalkan jadi nunggu duarana pada ngalehan geus moal ah maneh atuh teu tulus nya makhluk ya gitu deui ya maka laukana fihi ma'alihatun lafasata lamun teh di langit di bumi aya pangeran leuwih ti hiji pasti bakal rusak alam semesta. Urang we misalkan mun teh mun urang nyen naon ka bala-bala urang erekeun pamajikan kieu cek urang ulah gede teuing nih sing gede warot hiji oge tong gede ting mah tepat dikeuna samarana tepat dikarasa atau akhirnya mah proper terus debat akhirnya mah cek ayeuna cek urang teh lah kumandidinya we ngelehan we tah berarti lemah tah urang ngelehan ayeuna lamun teh intaroh aya pangeran dua ya cek nu hiji kudu kieu cek nu kadua kudu kieu akhirnya aya ngeleh salah satuna berarti nu ngeleh teh geus jadi pangeran dan ngeleh maka ingkaran pangeran mah kudu kudu jeung iroda kudu kawasan absolut anu super power tidak ada seorang pun yang bisa mengintervensi ari ieu eleh keneh nu kadua batal bisa jadi pangeran jadi hiji we antara pangeran kumaha mun cenah dua-duana ngelehan atuh moal terus nya alam semesta sedekeun kasaksi urang alam semesta aya berarti batal pengakuan teu mengaku pangeran leuwih ti hiji maka anu tetep anu hak dan Allah teh anu nunggal teh aya dua kilu ini. Nah, karena akal urang teu bisa narima. Di mana aya dan mengadang alam semesta leuwih ti hiji, aya dua aya 5 berbilang teu kaharti ku akal urang karena bakal nimbulkeun kakosongan, bakal nimbulkeun karusakan. Nah, jadi geus jelas. Maka benerkeun ku hati urang bahwa dan mengadang alam semesta teh adalah dan mewajibul wujud mewajib aya cek akal urang anu mana disebatna dina ajaran Islam Allah Subhanahu wa ta'ala dikuatkan we setelah dakwah Rasul mah kul marrabus samawati wa ard ucapkeun ku anjeun wahai Muhammad di mana aya ngageun saha nu ciptakeun langit di bumi jawab ku anjeun qulillah Allah mengadang. Jadi baheula ge orang-orang jahiliyah teh meyakini aya dat nu ngadang
ngan bingung nantukeun saha ieu da can aya dakwah teh. Ya, jadi saat datang wahyu, saat Kanjeng Rasul diutus, mereka itu meyakini aya dakwahnya. Sadayana ngan bingung nantukeun ka ieu saha karena saat aya wahyu teh. Akhirnya we lah urang ieu we anggap pangeran. Tuh. Anu akhirna aya anu anu poe ngadeukeun pangeran teh. Aya nu nganggap bulan wae, aya nu kana angkaran wae. No, karena secara intuisi hatena meyakini aya dat anu ngadangu. Teu percaya manehna lamun teh di alam sesat juk aya sakonyong-konyong tanpa aya nyiptakeun. Nah, kusabab teu acan sumping hidayah teh wahyu ti Allah. Akhirnya naon we raraga rupa-raba ieu we pangeran teh teh bisa. Maka ketika Rasul diutus sampaikan ajaran ti kami bahwa dan ngadamel makhluk nu ngadamel langit jeung bumi teh adalah Allah. Tah baheula teh pan saacana Rasul diutus jadi nabi jadi rasul mana resep ka Rasul. Kan ketika Rasul diutus jadi nabi nyampaikan ajaran anu hak mulai nu tadina resep jadi mewah. Kunaon? Karena orang-orang yang menentang ajaran anu hak dari Kanjeng Rasul adalah orang-orang yang mempunyai kepentingan. Namun sebabna lamun kabeh nararima ajaran Muhammad atau proyek nyeun Lata Uzza teh geus pabrikna bangkar. Tuh, ya. Ini tidak sejarah. Kunaon Abu Jahal nu paling santer nolak karena manehna boga pabrik. Mun ayeuna mah kahatek kae. Lamun ayeuna orang-orang Quraisy narima karena ajaran Kanjeng Rasulullah SAW. Abu Jahal berpikir proyek aing geus ieu mah watah nolak karena ajaran Rasul menentang habis-habisan nepikeun ka wani ngorbankeun hartana sangkan jelema teu percaya ka Kanjeng Rasul. Akhirna nyin propaganda geus teu percaya geus urang nuturkeun leluhur-leluhur urang we di pangeran urang mah ieu we Lata jeung Uzza. Nah, sebabna tadi teh ada kepentingan yang mungkin bisa terhalangi ku ajaran ajaran Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka aya hak pada ge bakal nemrah. Akhirna teh tauhidkeun, anu akhirna masalah dah. Si goreng bojahan teh orang PPAK teh si ieu panu boga batin kita nyeunang pangeran teh mah. Itu akhirna. Maka logika anu dikedepankan bukan Rasul. Abu Jahal lamun nya eta Lata jeung Uzza nu di pangeran nu disembah ku anjeun teh bisa mere manfaat jeung nolak madarat. Nah, geuning eta pas nyieun Lata jeung Uzza dina roti, nah ku aranjeun di dalam. Lamun nya mah pangeran piraku cenah cicing, piraku cenah ridho, teu bisa nolak cenah eta, pan eta teh meureun di madarat teh tah kudu disembah teh. Punten pangeran beda lapar copot ceulina. Ayeuna anjeun Kanjeng Rasul mah kitu teu dilawan ku aku ayeuna ayat pertama ku logika ayeuna mun teh anjeun ku kami dianggap pangeran cik kira-kira lamun ku kami dijemput cenah eta jemput anjeun cicing atawa ngalawan heuleuan nya pasti ngalawan tuh maneh geuningan anu nyembahna bisa ngalawan ari ieu urang dikieu ge cicing cik kira-kira na kawasan mana yang disembah di nyembah. Akhirnya Abu Jahal berpikir oke, ngan kushabab tadi teh hatena geus tertutup. Itu akhirnya siapa jelema edan. Jadi jelema mah lamun dibere mun diajak diskusi secara ilmiah geus kaseret pasti menafsu ujung-ujungnya. Abu Jahal gitu. Geus kasetak pan manehna. Da logika lagi perjalanan manehna ge jelema pinter. Hatena mah oke, ngan tadi teh kusabab geus hasud teh jeung kepentingan ke bakal terganggu, bakal terhalang, akhirna nolak. Nah, sabab geus dinas Al-Qur'an, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim bisyawatu. Ditutup hatena kol. Geus dicapai Abu Jahal mah hatena paling bengekna ditutup ku Allah dina nampi hidayah di Allah. Sebagai anak tapi itu istilahnya itu jadi menutup
keturunan nama Abu Jahal nama bagian, tapi putra nama Ikrimah bin Abu Jahal nampi karena ajaran di Kanjeng Rasulullah SAW anu termasuk golongan sahabat anu diri karena perjuangan waktu perang Badar, termasuk Ahlul Badar putra bapak nama Pak Bangkarwala, tapi putra nama jadi Ahlul Badar, salah satu sahabat anu dijamin surga ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi urang tong leutik hate tong putus asa muji seseorang wah jelema ieu ngewa pisan ka urang atawa jelema karesep kana agama. Tong urang mah tong jadi niluan ngewa, doakeun weh mun teu aya bagean manehna anak turunanna tuh sing sarole. Itu terus leutik inu bapana misalkan jelema barang nego budakna mah sarole soleha. Karena aya sejarah Abu Jahal ge baheula kurang kumaha Bangkarwalah bedegungna nolak karena ajaran anu hak, tapi putra anak Allah nampi karena ajaran Kanjeng Rasulullah SAW. Ya, termasuk ngabenerkeun anu buata anak kanabian. Wajib hati urang ngabenerkeun bahwa dan mengadana alam semesta teh Allah, jeung urang hati wajib ngabenerkeun karena kanabianana baginda Rasulullah SAW. Jadi iman teh adalah pada melan hati, ya. Jadi urang cenah diwajibkeun kudu ikrar, tah eta mah keur hukum di dunia. Karena hukum syariat kedah berjalan. Secara hakikat mah asal hati urang mah benerkeun we Allah ieu ngadamel makhluk teh. Dan Allah ieu anu ngadamel alam semesta teh. Jika benerkeun kana kanabian Kanjeng Rasulullah SAW eta geus cukup iman jelema. Tapi secara syariat ketika can ngikrarkeun tulisan jadi tarima di dunia, hukum dunia tak kudu berjalan, maka kudu direalisasikeun ikrarna tasdikna hati urang kudu diejawentahkeun ku cara diucapkeun tulisan. Kenapa? Hukum di dunia, sehingga di dunia ini dihukuman eta jalma seorang mukmin. Nah di mana geus ikrar maka engke jadi haram darahna, haram hartana, kahormatana kedah dijaga. Tapi mun sekedar dina qalbu mah manehna dikitah sok atuh maneh teh ikrar moal jadi tarima secara hukum dunia. Tapi di akhirat mah bisa jadi seseorang itu dianggap seorang mukmin. Tapi di akhirat di dunia mah bagian tetap we di hukuman orang yang belum mengikrarkan secara lisan keimananana tetap di hukuman kafir hukumna. Ya. Termasuk orang kudu ngayakinkeun ngabenerkeun karena ajaran-ajaran nu dicandak ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti urang ngayakinkeun ngabenerkeun Allah teh marentah ka Kanjeng Rasul jeung umatna ngalaksanakeun salat 5 waktu, ngalaksanakeun saum Ramadan, ngalaksanakeun zakat, ngalaksanakeun ibadah haji, termasuk haramna ngalarangna Allah dina ajaran Islam ditajak Kanjeng Rasul teh ngaharamkeun minum arak, ngaharamkeun riba, ngaharamkeun zina jeung sajabina. Nah, eta salah satu realisasi ngabenerkeunana urang ka Allah jeung ka Rasul. Dibuktikan ucara kumaha, ucara urang ikrarkeun secara lisan. Ya, numawi cek di dieu ya. Bahwa ari cenah tasdik teh fal iman billah wa rasulih wa tasdiqullah bima akhbara bi ala lisan rasulih. Ari iman ka Allah teh ngabenerkeun ka Gusti Allah kana naon anu geus disampaikeun ku Kanjeng Rasulullah SAW tentang ajaran-ajaran. Umawi iman teh adalah amalun qalbiyun, amal nu bangsa hate iman. La tu'aliku lahu bilisan wal arkan teu dicantum teu digantungkeun kana lisan jeung anggota badan. Nah, illa ana tasdik lamakana amron batinnya lain kau kusabab ayeuna tasdik teh pagawean batin anu teu bisa katempo. Sedangkan tak mungkin ijro ahkam syari alaihi, tak mungkin ngajalankan hukum syara kecuali lamun memang eta jalma geus aya indikasi manehna iman.
Itu. Jadi secara ayeuna hak nama iman mah pagawean hate. Ngan teu mungkin urang nyaho jelema iman heuteuna lamun teu aya realisasi secara zahir lisanan ngucapkeun bahwa diri geus imankeun ka Allah jeung Rasul. Jadi iman masalah ayeuna hukum syar'i nu berjalan kudu diberjalan karena urang teu mungkin jelema abi pokona abi geus imankeun ka Allah jeung Rasul sok atuh sahadat moal urang teu bisa ngahukuman kipan manehna teu bisa urang diparentah ngalaksanakeun salat teu bisa diparentah urang ngalaksanakeun kewajiban karena secara dohir syariat manehna can dikategorikeun seorang itu. Jadi ada secara hakikat mah iman mah pada melakon pada melangkate itu nemawi dan cek dia nah kusabab itu cenah maka pajana syariat ibarah amma bikolmisasi kusabab ayeuna ngabuktikeun jelema hakena geus iman teu ka Allah jeung ka Rasul teu bisa ayeuna dibuktioskeun kecuali kudu aya ibarat secara dohir anu mencerminkan keyakinan nu aya dina hatena ucara kumaha ucara bil ikrar ucara mainan ngaku alat tasdik wa syaratan ijra'ah hamidullah bi iqraril lisan ucara manehna ngucapkeun ku lisan. Jadi ulah sampai ayeuna ari lisan urang ingatkeun tapi hate urang teu ngarti. Jadi awal mulanya kudu mata istilahnya apa orang-orang non muslim masuk Islam teh buah dari pencarian rohani. Ketika Allah geus nangkuskeun geus ngabukakeun hatena yakin bakal leuwih kuat ibatan urang mungkin leutik nyempeng ajaran Islam. Lebih hikmahna lebih tarik ibatan urang. Coba anu alanya asup Islam mah diajar maca Quran sabulan 2 bulan bisa. Mungkin loba umat Islam anu tipu budak di mimiti lahir geus di Islam teu bokolot tah. Nah, itu. Kunaon? Karena urang menganggap nanti bahwa keimanan teh hal anu biasa ada orang geus iman di bawah bulan. Tapi mereka eta mahal hayang meunang anugerah eta ngarasakeun hesekna hayang bisa yakin ka Allah jeung ka Rasul teh hasil penelitian, hasil pemikiran, ngorbankeun harta tenaga nepikeun ka waktuna sehingga ketika ngaraih eta teh dicepeng bagus dijaga sekuat tenaga. Urang ngomong aku sebab murah teh asupna kitu dimimiti lahir jadi ngarasa bahwa keimanan teh lain sesuatu nu berharga. Tuh. Maka kadang orang bisa ngukur nikmat nu paling agung nyata iman, tapi mungkin nama orang teu ngarealisasikeun dina keimanan eta. Maka mahal hidupna keimanan, keislaman seukuran pengetahuan seseorang tentang iman dan Islam. Dan apa mahal hargana iman dan Islam? Ya, mau nganggap berharga. Jika enak budak lah, budak lantaran putra abdi jadi dia sekuran tawaran duit 5 juta, jeung coklat silver kulit. Kita pilih, deh, iya coklat mau uang nih 5 juta. Dah budak mah nyaho berharga ieu. Teu apaleun mahal ka 5 juta. Da apana? Coklat ieu nu geus yakin geus pasti manehna mah coklat teh geunah. Eta duit 5 juta padahal mun ceuk urang mah apal mah ieu harga 5 juta pan bisa kabedak sabar kadus gitu. Kan kudu nyaho teh ieu mahalna nilai 5 juta. Budak mah bakal milih coklat. Begitupun umat Islam ketika tidak mengenal, tidak tahu mahalnya harga keimanan dan keislaman, maka menganggap iman Islam sesuatu yang biasa, sehingga tidak dijaga. Urang we memboga emas, urang misalkan boga batu ali urang teh hargana 10 juta. Kira-kira nanti golar-golar di mana we? Beda jeung naon?
batu kali batu nate batu eta menang nyetak teh pan mun teh mah kudu di mana we di teunana pohon mau kan bae ada mulai tapi ketika anu udah hafal ini nilainya berharga pasti bakal ada sekuat tenaga. Maka pelajarilah iman Islam sehingga kita semakin mengetahui mahalnya keimanan dan keislaman, sehingga orang semakin hari semakin menjaga keimanan dan keislaman orang. Karena eta anu nangtukeun ke urang salamet di hati teh. Matata kusabab itu maka teu aya jalan atukeun ngabuktikeun seseorang teh geus iman ieu teu kecuali ku cara iqrar bilisan. Ya, supaya bisa orang dihukuman bahwa orang tersebut betul-betul telah mengimankan kepada Allah dan kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu wal hasil annal iman wa at-tasdiq bil qalbi. Wa alaihi tajri ahkamul akhirah wal iqrar syartun li ijra'il ahkami dunyawiyah. Jadi kesimpulan apa? Saknya iman mah bener dan ku hate pakot hukum. Pakawe hate iman mah. Ngan teu dia wa alaihi tajri ahkamul akhirah ngan eta iman anu secara hakiki nama ngabenerkeun ku hate eta berjalan hukum di akhirat. Keur ngajalankeun ke hukum di akhirat. Sedangkan ayeuna wal iqrar ari ngucapkeun ku lisan syaratun li ijra'il ahkamid dunyawiyah. Ari iqrar ku lisan mah jadi syarat supaya ngajalankeun hukum-hukum di dunia. Jadi moal bisa jelema dihukuman eta seorang mukmin lamun lisanna teu pernah ngucapkeun syahadat dua. Jadi saacan ngucapkeun geus ku urang kudu dibenerkeun hade. Imun teh mah jelema ka Islam sok sina hatena yakin heula ngabenerkeun bahwa la ilaha illallah teh aya anu wajib disembah halawan hak kecuali Allah. Sina yakin hatena jeung nekatkeun hatena ngabenerkeun bahwasannya nya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta utusan Allah geus ngabenerkeun hatena akara tungkul sina ngikrarkeun tulisanna asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Maka kudu dibere heula sampai pe ikrar teh. Sina yakin heula hate. Geus yakin akara. Urang yakin lalu bana galina anu Islam turunan mah secara dohir mah nya geus arah Islam ngan hatena mah loba keneh anu aya karanggaduan. Sehingga banyak anu geus Islam dileutik usuk geus dewasa jadi murtad. Kunaon? Karena teu pernah ngayakinkeun jeung ngabenerkeun hatena ka Allah jeung ka Rasul. Eta jadi penyebab orang teh nah hanya si eta bener jadi murtad. Kunaonnya? Nah, maka alasanna mah sebabna penyebab eta karena kosong qalbu. Kosong tina naon? Tina keyakinan tentang dan Allah nu jadi pangeran jeung kanjeng Nabi Muhammad SAW jadi utusanna. Dan mimpi saya bermimpi ditemui Yesus. Oh berarti ini Tuhan yang betul-betul menyayangi saya. Da bodoh teh hatena. Tapi nu yakin mah kalbuna kadang-kadang naon jurig siapa lah. Ayo teu percaya namanya pangeran kieu kitu. Man boga keyakinan kalbuna. Urang jaga ku cahaya iman eta sehingga rek naon wae nu datang. Maka ketika Tuhan insyaallah Qadir al-Jalani radhiyallahu anhu nuju anjeunna riyadho, nuju dikir iblis datang. Ya Abdul Qadir anallah ya murid teh Allah. Antep ketuan ngomong deui. Abdul Qadir nyaho teu aing teh saha? Jadi wala kan itu kali nanya nih. Teu nyaho sih aing teh pangeran. Kumaha apa? Eta dina hikayat dina kitab Al-Qudiyah dikunyang pada iblis kuduan saya puruhna. Bobongok siar manyaya pangeran cenah. Cek parikasana bisa ngabungkeun dia kieu. Jeung aing teh jago aing nya buktina. Itu kerap kapara wali. Nah, kunaon loba anu mimpi
akhirnya paena ragu karena keyakinanana sabab dalilna keimananana betul-betul yakin Allah dan Rasul sehingga gampang diselami gitu ya. Di ayeuna rame gitu viral kan di medsos. Namun hajang jadi wali daftar kemanehanana dulu kiparateulah aya sakanu sok daftar ke urang laporan ka kalangan bor kana Nabi Hidir ke Nabi Hidir saha wae lisna oh yang kabagian peuting iman 13 orang kaluhur mana taluhur di mana ini asa mun budak kamari ge sok budak kamari sore bener mikir heula apa segampang itu orang menjadi kekasih tanpa mujahadah heula tanpa ayeuna istilah riyadhah heula estung asal boga duit mayar ka seseorang jadi wali ngeunah heuh bisa numpang loba duit numpang heula jadi wali wayah kan teu boga duit mah jadi wali berarti gitu banyak gitu ajaran anu hak seperti itu ditanggalkeun kana materi yang demawi tuh tah paman aqra bi lisanihi kumaha cenah jalma anu ikrar ku lisanna tapi walam yusaddiq bi qalbihi wa huwa mu'minun indana wa kafirun indallah. Barang siapa yang ikrar dengan lisanna itu manehna ikrar ku lisanna mah ngayak ngucapkeun ku lisanna bahwa manehna ngayakikeun Allah jadi pangeran nak kanjeng Nabi jadi utusan Allah tapi dengan benerkeun ku hatena mah ikan maka di dunia mah dihukuman iman tapi mau Allah mah masihkan kafir ke akhirat mah disiksa salah lawas nanti neraka mata kade urang bisi ari lisan ikrar ngikrarkeun Allah menjadi pangeran tapi kalbu urang teu ngabenerkeun teu ngayakinkeun buktina urang masih ragu ka Allah di antara orang terido karena ketetapan Allah asa ditenteuingan wae kumaha Gusti asa kieu teh hirup abdi nah tidak asa teh supaya dicak semplang tah eta teh bibit duit khas karaguan kamu ciri jalma hate nasab terido karena pembagian Allah. Maka semakin lama semakin bertambah raguna hari waktu mungkin pas babak akhirnya ketika menghadapi sakaratul maut besok keimanan alhamdulillah maka urang ayeuna mempelajari ilmu tentang iman tentang Islam sanes hartosna dibawa lagu apa kenambahan supaya hati orang semakin hari semakin yakin kudu nambahan sebab iman urang mah terkadang nambah terkadang kurang kumaha carana nambahan keimanan kudu ku ilmu naon ilmu tentang iman leuheung kitu mah yazidu nambahan turun naik turun mah leuheung ieu geus turun teu naik teu bare kumaha ayo we nyungsruk iman ya dua kusu hari iman seseorang hamba teh sok kadang nambahan sok kadang turun kurangan leuheung gitu mah seimbang naik turun nambahan kurangan ieu mah nambahan teu kurangan ayo teh bade ya atuh babak akhirna mah nya eueuh ge iman kosong ya mah ya wa man sadaqa bi qalbihi tak malam sebaliknya barang siapa yang membenarkan dengan kolbuknya, dengan hatinya, tapi walam yuqiru bilisan tapi ikrar lisanna min mudrin bari teh udur bahwa kafirun indana cek kami mah cek golongan kami khusus umumna dalam artian hukum di dunia mah eta kafir wa mukminun indallah tapi mung Allah mah eta teh mukmin jelema ikrar nanti hati nama ngaya kita benerkeun ka Allah jeung ka Rasulna ngan marena teu ikrar maka munggu urang mah di dunia kafir tapi bisa jadi di akhirat munggu Allah mereka menjadi jalma mukmin sapertos saha sapertos paman baginda Rasulullah sallallahu
Sayyidina Abu Thalib radhiyallahu anhu. Secara di dunia mah mantena tekan tos ikrar ngucapkeun dua kalimat syahadat. Tapi riwayat anu sahih hatekna ngayakinkeun kana ayana Allah jeung Rasulna. Buktina datang jeung Rasul pangarios. Kami yakin bahwa ajaran nu dicanang ku anjeun teh bener. Eta indikasina ngabenerkeun kanu janten Allah mah bahwa ajaran nu dicanangna teh leres. Tapi ku Allah jadi paparingan bagian di sana ucapkeun kana dua kalimat syahadat. Sehingga ulama berbeda pendapat. Aya anu ngahukuman bahwa Sayyidina Abu Thalib mah ukur. Tapi kalau anu sahih mah jadi teh dipeganganna karena hatena mah geus ngabenerkeun. Buktina secara tidak langsung nyarios ajaran anjeun teh bener. Nah benerkeun berarti karena ajaran kanjeng Rasulullah berarti eta teh indikasi hatena geus ngabenerkeun. Ngayakinkeun ka Allah jeung ka Rasul. Nah, kumaha tuh wa man ata bihi mama'an ma imah manehna hatena geus ngabenerkeun ka Allah, ngayakinkeun ku hatena ka Allah jeung ka Rasulna termasuk kabeh ajaranna. Bari ikrar tulisanna bahwa mukminun indana wa mukminun indallah. Hukum dunia ge seorang mukmin di akhirat hukum Allah kita seorang mukmin. Namun sebabna sababu ditinggali ku Allah mapan lain dohirna. Innallaha la yanduru ila suwarikum. Allah mau ningali kana lahiriah anjeun, tapi ila qulubikum wa niyatikum. Nu ditinggal ku Allah hate anjeun jeung niat anjeun. Jadi tempat ningali Allah ka urang mah lain wajah urang, lain jasad urang, tapi qalbu urang. Maka jagalah hati kita sehingga ketika Allah menatap kita dalam keadaan yang diridhoi Allah. Ulah pas kalau neuteun keur hasud katakan. Ulah pas kalau neuteun kana hati urang keur sirik pidik keur kabatu. Cetanya asa babaru usah. Ngomong nang mojo gitu. Hati teh keur kitu pas Allah neuteun pan kacida pelegungan, pan kacida rugi gimana? Eta teh penyakit hati teh kudu diubaran, kudu dipiceungan. Nu bakal salamet jaga di akhirat eta nu mawa hati salamet bersih tina sifat-sifat anu dicela ku Allah. Terutama di dunia bisnis. Komporo di dunia bisnis, di dunia ajengan kayusan sarua. Eta mah loba nu menang wae kain kacau. Mata lamun ayeuna jelema sakadar kaji syariat teu ngaji haji hakikat mah cilaka. Bibit kulit penyakit hati bakal numpuk tanpa sadar diri nanti keur ngalakukan perbuatan dosa gede banget. Moal istighfar, beda jeung jelema maksiat tina sadar tah geus ngalakukeun kesalahan, tapi eta hati urang hasud, siri, ujub, riya, takabur, jarang jelema tobat tina eta dosa. Padahal eta teh termasuk maksiat ka Allah. Maka Syekh Imam Ghazali, barang siapa yang tidak mengkaji ilmuku, ilmu naon tadi maksudnya? Ilmu tasawuf, ilmu untuk menjernihkan tazkiyatun nufus, membersihkan hati orang, membersihkan ayeuna nafsu orang, maka ieu dikarempang eta jelema maokna kaayaan teu dina ngalakukeun dosa gede bari manehna teu menyadari mata musiron alal kabair wa huwa lam yashkur. Bakal maut kekayaan masih dina kalatina pagawean dosa gede bari manehna teu menyadari kana kesalahan dosana. Dalam arti surul alhamdulillah. Nah, urang kudu bersyukur di Allah jadi aku jadi lewat karyanya. Jadi kita dan termasuk dia kemarin kita tampil untuk Syekh Amin Kurdi seorang ahli sufi, termasuk mursyid thariqah Naqsabandiyah. Ya, maka awal-awal bahas tentang masalah syariat, masalah fikih, terus dibahas tentang masalah ayeuna tasawuf. Nah, sebabnya karena pamiurangan ukur diajar ilmu syariat ukul tanpa dibarengan ilmu hakikat
adik saya kosong ada. Jadi nu diomi-omi teh kesi we. Jeroana mah software teh belah diomi. Ajeun ting moal. Sedengeun nu software rusak, kiraon kesi nu da bisa dipakai. Ai mesinna bobrok. Udah ayeuna mobil, wah ai luarna mah eksteriorna halus. Ai jeroana nah udah mau nepi karena tujuan. Wah eta mobilna halus, luarna usum dipake rek mana? Oh abdi teh rek ka Ciwidey deh, boro-boro ka Ciwidey deh nepi ka leuwih panjang geus bobrok. Bae. Kan nepi. Jadi saja manuk ngajalankeun kana duana manehna ngabenerkeun ku qalbuna bari ikrar tulisan bari direalisasikeun ku ngajarankeun ajaran-ajaranna ku anggota badanna maka eta jalma mukmin di dunia jeung mukmin di akhirat dalam artian selamat dunia selamat akhirat eta tah urang teh eta diharapkeun lain sakadar tulisan urang ikrar iman amantu billah wa rasulihi tapi buktina mah urang teh hate teh ragu ae ka Allah. Padahal iman teh ae yakinan. Maksud iman teh yakin anunya ka Allah jeung ka Rasulna. Wa in adima man kumaha lamun duanana hatena teu ngabenerkeun tasdek dina hati. Lisanna teh ngucapkeun bahwa kafirun fi dunya wal akhirah. Di dunia dihukuman kafir, di akhirat ke abadil abad disiksa di neraka jahanam. Alhamdulillah. Wa qad tamam wa ana maka tuli fal muslim la yakun ila ida bihi fa illam yati bi khabaran bahwa kafirun ajidan. Di mana ayeuna jalma hatena geus ngayakikeun ngabenerkeun ka Allah jeung ka Rasulna maka kudu diperdi ikrar kulisana. Anjeun geus yakin Allah menjadi pangeran, yakin Nabi Muhammad yang utusan Allah, yakin sok atuh ayeuna mah sebagai syarat anjeun jadi mukmin di dunia sok segera mengucapkan dua kalimat syahadat. Ngucap we di sana dunia dihukuman mukmin, usabab hatena geus yakin di akhirat oge diakui keimananna ku Allah. Jadi dua unsur anu kudu dijarankeun. Unsur batiniahna qalbuna kudu ngabenerkeun ka Gusti Allah bahwa Allah menjadi pangeran nyieun alam semesta ieu ngurus alam semesta jeung ngayatikeun bahwa Nabi Muhammad SAW utusanana. Terus we direalisasikeun ku cara manehna ikrar tulisana jeung ngajalankeun nilai-nilai ajaran dina Islam ku ngalaksanakeun anggota badan. Baca lamun ngejalma geus iman. Wah percaya kan ayat Kristus galider deui tapi datang perintah aqimus shalah akhirat. Kumaha cenah lamun kitu eta teu matak jadi ukur jelema ku ninggalkeun ajaran Islam. Ku ninggalkeun parentahna dengan syarat teu ingkar kana wajibna. Kunaon teh salat? Pan salat teh wajib. Hafal aya salat teh wajib kan itu ukuran we. Orang yang sholat, tapi tetap boga keyakinan eta teh sholat teh wajib, kewajiban Allah. Maka eta teu dihukuman kufur jelema. Ku ninggalkeun sholatna ngan eta jalma fasik hukum. Itu sedangkan Allah teh teu mikarasa. Innallaha la yuhibbul fasiqin. Allah mah teu mikarasa ka jalma anu sok pusak pesek. Jalma fasik teh teu diriduan ku Allah. Ngake baga ayeuna nu pasek ujung-ujungna mah ke aya di ujung tanuk sageutik deui sajeunna deui kana hukum gitu. Nu dihariwangkeun. Ye ulah enjoy saja kepada aya dosa leutik ieu kade ulah nganggap leutik kana dosa bisi nu Allah mah eta teh gede. Tong urang ayeuna putus asa ku migawe dosa gede da ulautan hampura Allah mah ku geus dihampura Allah mah eueuh naon dosa gede. Dalam arti la sabirata ma'al israr wala kabirata ma'al istighfar. Cek dina keterangan teu aya teu bisa disebut dosa leutik lamun urang terus israr. Dosa leutik tapi terus dilakonan nyalila-kalilaan mah urang gede. Wala kabirata ma'al istighfar teu aya dosa gede ku Allah di mana eta jalma dibarengan ku minta ampunan ka Allah ngalangkungan
Jadi nu ngalakukeun dosa leutik tong rasa maneh aya dosa leutik. Nu pernah ngalakukeun dosa gede tong putus asa. Sabab panghampura Allah lebih gede dibanding dosa nu dilakukeun. Ieu kudu saimbang cek dina risala mawana mah hati urang teh kudu aya khauf jeung roja. Rasa sieun ku Allah aja, tapi harapan ka Allah nanti gede. Kumaha cara make ieu teh? Sambil udah mah tarik ring rojana enteng-enteng teh kana parenta. Aduh Allah tenang we. Gitu. Nah gampang-gampang gitu. Lamun khauf teh tarik khaufna putus asa babak ayeuna mah bunuh diri. Kayak bahasa kaum borontok ya. Ayeuna dosa geus teu ka ibu. Can yeuna geus waya panghampura gerai. Abok ayeuna mah tah. Kena jadi menggantikan rahmat Allah. Maka seorang mukmin harus mengusahakan hatinya memiliki sifat khauf dan roja. Tergantung kondisinya, urang terjerumus karena maksiat gede dan roja Allah. Sebab belum urang kerti belesak karena maksiat, terus khauf mutarikna bakal putus asa. Ini urang kondisi kertina maksiat, gedekeun harapan kau bahwa Allah pasti ngahampura sakumaha loba jeung gedena dosa urang. Si urang timbul semangat untuk memperbaiki. Nah, sebaliknya dalam urang kertina kata-kata kudu digedekeun teh khauf. Sebab mun urang keur getol roja natari sombong tenang orang sholat kosong puasa ngaji urang malam minggu tara tak yakin ini mah surga ya. Jadi orang kudu bisa baca di situasi kondisi keadaan urang lamun keur dina kondisi urang dina jalan kebaikan dina kataan khauf berada di teh Gusti da abdi teh ibadah lagi kakaran can sabaraha dibandingkeun maksiat abdi maseur. Jadi ketika khauf nu diperkuat urang moal jadi ujug jeung sombong ku ibadah. Ieu salah makekeun ieu. Bertarik ibadah roja patuh melaksanakan ayeuna apa sieun pinarakeun kena gitu. Nah eta khauf roja teh ulah salah make ya. Jadi pun urang ningali batur keur ngalakeun maksiat kake kacamata urang kudu roja. Allah mutawasa aseta isuk paketo dosa nanti dihampura terus dibalik dina kamaksiatan jadi kenerkaan. Bukan diri kudu sabalikna gede kena khauf pas urang maksiat teh kenapa beda Allah tanah salah make akhirnya jawabnya jadi maksiat teu aya keinginan untuk bertaubat. Ieu urang tergantung situasi kondisi. Maka eta kudu cerdik makekeun dua alat khauf jeung roja. Karena bisa jadi jelema bakal putus asa di mana terjerumus karena maksiat khauf anu kacida mengaruhkan kana hati. Ayeuna hirup ayeuna terlalu ya ning kae sekalian gitu. Putus asa teh. Roja dalam kondisi urang nampi musibah harapan sih aku tong putus tong khauf gitu justru lamun urang nuju anak level khaufna rada ditaikeun volumena dari hiji naikeun jadi 3 supaya urang ketika dina kondisi keur ngalaksanakeun kataatan teu jadi nimbulkeun kasombongan kana hate. Ya urang keur dipasakeun ya loba harta teh daek pura bere ieu sodakoan teh. Hate tong roja diteuneuh dina hate. Kau Gusti can sabati ieu nu dikaluarkeun ku abdi jeung anu dipaparinkeun ka can sabaraha nikmat anu dibikeun ku Gusti abdi jeung nu ku abdi ayeuna di sodako teu ngabadi. Jadi urang teu ngarasa
sedekah eta teh bahwa urang teh geus aya dina zona aman. Kan tapi aya pihak di nabi. Aya di pihak yang pake dan aya jaminan isuk pake tong mah. Mungkin ayeuna urang keur daek sedekah, isuk mah mungkin menjelang mah akhir urang kalah kakoe. Mun tadina koret usum rek menjelang akhirna kalah jadi dermawan. Teu menutup kemungkinan. Sadayana ge masih aya bi masyiatillah, aya dina karsa Allah teh. Maka dina ratibul hadat aya bismillah, alhamdulillah, wal khair wa syarr bimasyiatillah. Kebaikan, keburukan aya dina masyiah Allah. Aya dina karsa Allah. Lain karsa urang kan. Loba jelema ayeuna teh hayang malam minggu teh ngaji, hayang ngalakukeun kebaikan, ari teu ngerasakeun mah Allah. Numbungan hoream sebenarnya main teh hoream pakai si A teh pakai si eta ini ngaji teh hayang numbungan ada logis mere bagian geus ngeuresakeun dipaksa datang akhirna itu ya pada paninggalina urang ulah salah make ke tergantung situasi kondisi urang lamun keur dina waktos ngalakukeun hiji kebaikan maka kau kudu rada kurang dianggur. Lamun nalika maksiat rojak kudu kurang terkalikan musibah. Kurang-kurang mata putus asa. Cek bari basa keur usaha keur pakojo tambah ayeuna dibere musibah budak geuring kurang-kurang mah wah mata geus eta mah balik keluar teh langsung ieu mah naik ka lantai 5. Kurang Pak iblis mah moal wakabunga salagi hiji hamba nepi kana puncak kakukuran salagi can nepi kana kukur mah moal wakaeun terus sampai akhirna menggakeun rahmat Allah ngalakukeun perbuatan nu dipenduan ku Allah akara iblis masura geus tugas selesai pan eta iblis mah geus kitu janjina ka pangeran itu la ubuyannahum ajmain sok Gusti abdi bade dilaknat Gusti di dunia di kaparat di akhirat teh abdi manampi tapi Gusti abdi nyumpun bini abdi mual eureun nyasapkeun umat manusia sabehna nepikeun ka maot lagi kaayaanna keur teu ngimankeun ka Gusti. Eta sumpah iblis ka Allah. Naon sababna? Hayang loba batur mah ke di neraka. Da terang eta sosorangan Gusti abdi teh. Atuh iblis wae ge mikir di neraka sosorangan mah aku urang ge anu boga harapan hayang ka sawarga tong sok hayang sosoranganan kasudut tak eueuh wah bocoran nyampe bidadari coba pun 100 bidadari hati layangan kurang lebih dari itu tuh ya maka bahasa Imam Ghazali mah ajak sakabeh umat supaya bisa babarengan menang ridho Allah jeung rahmat Allah sehingga ke di akhirat babarengan urang ka surgana Allah. Lain kudu sorangan, urang egois sayang sorangan ka surga. Kade ka surga mah bisa independen. Beda jeung nyalon wali kota, nyalon gubernur bisa urang independen tanpa dibantuan ku parpol. Tapi kade ka sawarga mungkin digolo teh pimpinan bangsa. Moal bisa. Gusti abdi nah can dipanggil wae. Mana yang ngilu kelompok mana? Abdi mah independen Gusti bisa. Sebab langsung pola dinas yaumana kullu unasin bi imanihim. Ke di akhirat Allah Gusti Allah kami bakal mengundang memanggil seluruh umat manusia masuk ke surga bi imamihim lewat para pemimpin. Di urang ieu rek ikut kelompok mana ieu? Rek ikut kelompok abdi mah Gusti, abdi mah pemimpin abdi mah para ulama. Mau buktina anjeun ikut ka ulama? Buktina abdi sok belajar ilmu ulama. Utusna abdi sok hadir di majlis-majlis ilmu para ulama. Tak ke ulama na saha pemimpin ulama teh? Misalkan ieu urang menghaji
kitab Imam Ghazali ke Imam Ghazali bener deh ya. Imam Ghazali itu termasuk murid-murid aja. Laras Gusti ibarat di dunia sok mempelajari ilmu kami. Oh itu sok enak. Ke di bawah saha ke urang. Oh iya mah ngikutna teh ka saha ieu abdi mah Gusti ku sabab baheula teh diajarkeun ku salah saweas ulama teh kudu barahan. Da abdi menitipkan harta. Berarti pemimpin aja saha? Oh itu tuh sahabat Abdurrahman bin Auf. Nah, ketidinya kumpulan. Ieu mah anu fakir bari sobar. Oh ieu mah pemimpin US Alcor engke ngilutin US Alcor. Jadi itu bisa independen ke asup sawarga. Kudu ngabogaan pimpinan urang saha. Ikut ka saha urang. Jadi kudu aya pimpinan anu diikuti ku urang. Bisa sesorangan. Tuh. Laledikan kadang sholat mana di mana? Kita sholat nu curang cileung teh ya. Anu sieun eta langganan dicopot batur, manya sholat kitu nu layak itu keranjing sawarga. Surga nu sakitu hebatna, nikmat nu sakitu luar biasa. Coba eta apakah layak dipersembahkan ka urang we baheula mun teh mahuki kapimitohan kira-kira eta nu dibikeun perkara anu halus atau anu goreng mutlak halusna urang teh naon sebabna padahal kapake lamun teh mah mawa martabak teh numpang mahalna jeung pangeunahna tapi kadi cobaan heula inu geunah teh mah oh iya martabak anu ieu hargana 500.000 sawean nanti naon teh urang keneh bu di dago mah 200.000 sawean udah nah kami dibikeun mempersembahkeun urang di dunia wae ge ka seseorang anu urang diharepkeun kebaikanana eta nepi ka kitu nya ka Gusti Allah ala kadarna gitu. Maka yang terpantas lamun teh tidak sewajarnya, tidak sepantasnya urang ngarepkeun surga Allah sakitu hebatna dengan ibadah urang anu sakitu lalauran. Maka urang kudu boga pemimpin anu bisa urang diikuti. Jadi mun teh anu penting mah urang asup kana gerbong. Baik da gerbong pan teu boga mesin ngan nyambung kana lokomotif nu aya mesinna nu aya masinisna asal ngilu we ke bawah nepi we kitu coba lah urang ukur boga gerbong urang apa ibaratna ngaboga gerbong gerbong maju moal lamun teu nyambung tah kana hareup moal dikajenting gerbong numpang tukang teh asal nyantel we ke lokomotif nu hubungna lokomotif nepi we kana tujuan ka bawah urang ge nepi gitu ibarat urang anu ka Jogja teu boga lokomotif urang mah meuli karcis we ngilu ka bagian teh gerbong teh tukangna bari eunah jadi penumpang mah beda jadi masinis urang juk usul we nepi ka Jogja teh alah dugi geuningan teu apal di jalan kumaha teu apal bahwa masinis teh dipenting teh perjalanan teh teueung mau jalur selatan apa ngalewatan gunung handap gigireun katu kenca katu teh jurang coba mata kereta malam wae jalur ka wetan naon sabna coba kabayang kitu jadi paralisa beda aja kereta api jalur utara sana nyobaan ningali pas wengi teh keur waktos ka Jawa Timur naon dibuka jalan astagfirullah kan alamatnya gitu lagu kereta alamat nah itu juga istilahnya coba pakai kamera langsung mau bisa sare terus yuk buat itu nah beda ulang lagu teh apa naon kulit cari terus mana ini pas duki panggena tapi lu jadi masinis nah wah tantangan luar biasa. Maka para ulama mah saking kudeudeuh jeung anak keun bae kami nu riyadhah nu tirakat nu penting kabeh sareng. Urang kumaha nya ulama ka urang. Ya urang tinggal ngilu ngam karcis
naik ke gerbong itu kan ulah waktu pukul geus we lempeng we tuturkeun ka masini salam orang sok dolang we bener begitu itu bener. Nah eta biasa sok silakan sieun teu nepi pindah turun tengah jalan turun atuh ka jurang bahaya. Jadi kudu aya nu diikuti ku urang anu dijadikeun panutan ku urang mengikuti saha anu eta keun bakal bawa ka urang sebab wasifan dari amanu fil yaumil qiyamati zumara digiringkeun ku Allah di poe kiamat umat manusia teh berkelompok-kelompok bergolongan-golongan kelompok ieu mana ieu jeung pamimpinna ieu kelompok ieu ke sadaya Allah dikumpulkan di poin kiamat dengan kelompok-kelompok masing-masing sesuai golongan-golongan. Maka orang ikuti golongan anu jeung Rasul biswadil aqdam. Anu mana disebut siwadul aqdam teh hideung kelompok anu hitam anu agung. Maksudna mah mun urang mengikuti ajaran dina agama ikutilah yang mayoritas karena ayat jaminan di hadis tidaklah berkumpul umatku di akhir zaman pada rombongan yang banyak tidak akan di dalam kesesatan. Tidaklah berkumpul umatku dengan jumlah yang banyak mereka berkumpul di dalam kesesatan. Mau mungkin mayoritas hanya di kesesatan. Itu jaminan dari Rasul. Maka orang ikuti nu mayoritas mun di Indonesia ya, mun organisasi anu paling terbesar teh NU jeung Muhammadiyah geus eta. Dan nu anyar-anyar malah paling sabaraha persen. Itu ukuranna. Nah, sesuai panjang dina hadis eta. Ulah ngiluan anu kelompok-kelompok nu alanya. Nu gampang ngaharamkeun, ngabid'ahkeun. Ketik-ketik haram, ketik-ketik bid'ah itu padahal mana ke sehari-hari bid'ahnya pun dilakukan. Baheula sok main musik, usah bagus belajar ilmu agama, akhirnya mah musik itu haram. Lamun maneh nganggap bener bermusik haram, eta manehna boga harta naon-naon, aset nu aya pan menang ladan baheula bermusik, kudu mah piceun kabehna. Tapi buktina tuh panlobor. Ya. Jadi sak-sak masuk hayang seuri lamun nya mutlak musik teh haram pan maneh teh baheula teh musisi euy terus sabaraha harta nu dihasilkeun tina ladang maneh bermusik boga imah boga mobil boga baju meureun terus anu dipake dahar sapopoe kuduna mah kabeh dipiceun sok ti nol deui cakup moal cakup hijrah naik hijrah teh dan kondisi keuangan masih kene mapan. Ketika hijrah jadi balangsak mah cadu aing bermusik deui namanya musik deui teu haram teu duit aing terus bisa gitu kan. Jadi sok naon di mana seseorang belajar ilmu agama tanpa bimbingan seorang guru maka niscaya akan semakin merasa dirinya lebih baik daripada yang lain. Justru mun baheula keur acan diajar agama urang teh sok ngarasa hina, ngarasa goreng, kudu nama geus belajar agama teh salah, malahan kamu leuwih. Batur nu arus nu urang goreng. Mun teh aya kasalahan dan salahan si eta, ieu nu urang. Harusnya gitu. Sebab Rasul menyebar seperti itu. Aya sahabat jeung sahabat berselisih. Kumaha sikap Rasul? Ya, mun rek nyalahkeun ulah nyalahkeun ka ditu, tah ieu salah. Akhirnya apa? Jadi nu tadina berselisih teh berdamai. Jadi siap untuk menanggung resiko seberat apapun. Itu Rasul. Urang nepi kadinya mah asa moal. Nah minimal atuh urang entong sok memperkeruh suasana. Ayo berselisih, usahakan mah sih bisa islah. Lalu itu bisa islahkan, tong memperkeruh. Ya,
kan itu kadek orang toh memperkeruh suasana. Namun sebabnya sebab akhlak seorang muslim itu liislahin bainan nas, harus mengislahkan di antara manusia anu berselisih. Yang dia mah masih eta terada ada di eta so masih mana wah urang mah baheula si eta udah ngomongkeun boki we mah itu mesti tarik. Nah kita kan antara saya juga ngerokok ada nah walau itu ada Allah yang Rasulnya ngalah ulama ulah memanfaatkan situasi kondisi anu ngarumikeun diri orang bahwa orang lain. Nah, ternyata keimanan seseorang liyazdadu imanan ma'imanihim, bakal nambahan keimanan manusia ma'imanihim lamun babarengan jeung jalmi-jalmi geus kuat iman. Jadi cara orang yang bertambah kekuatan iman kudu orang ruang hidup geus kawan. Terus si kadar keimanan teh meningkat. Dalam arti kudu ruang hidup jeung bersama yang para ulama ahli Allah itu. Maka intinya orang jarang para wali lain naon ya butuh naon energi spiritual anu dimiliki ku aranjeunna sehingga nembus kana relung kalbu urang. Dan bener ya sejarah teh orderan itu kira jarang deui. Ulah tadi eta mah level panghandapna jarang gitu. Eta mah budak SD. Jadul tuh ya. Tapi lamun tukang bisi jarang mah itu teh nya mata jarang teuing nya nyeri-nyeri nya jarang ya. Emang orang jarang mah mau jauh gitu. Mau poster ada gede nya batinna mah gede deui. Imah orang dianjurkan ziarah teh kita diyazdadu imanan ma'imanihim supaya terus bertambah kualitas keimanan orang usang kurang selalu beserta orang-orang yang terus bertambah keimanan. Ijarah ka para wali teh inti nama supaya menang loloberan berkah ya Allah nu dibikeun kana di ziarahan sehingga lober ka urang. Balik ke urang nampahan terima begitu tambah yakin ka Allah. Ulah ditalukeun we kana bisnis. Ngan eta ge moal henteu. Ngan ulah dituju pasti berkah bakal menang, mau berkah urusan dunia, mau berkah urusan akhir. Kan ulah dinawai Tuhan. Ibarat orang kasawah, rek naon tujuan utama kasawah? Rek melak pare, rek mah macul. Anak pun keur melak pare, anak pun keur macul, aya dulu copot temen. Ieu mau keur macul, beureul aya dulu gede. Abi mah dasar merah dulu bari macul. Bodoh. Analogi gitu. Ibarat orang kasawah, rek naon rek macul. Anak pun keur kecuk macul, juk. Tonyol teh blut gede, cambah bonus. Urang jarang ka para wali-wali Allah teh tujuan utama urang mah hayang menang loloberan berkah supaya urang bertambah kuat iman. Anapun beres jarang usaha beres lancar, rezeki papalingan kajembahan. Alhamdulillah eta bonusna. Di mana jangan no. Lancar bisnis muamuna. Nah, dah salah tujuan Allah. Balik deh ke TKR. Waduh, kayak jarang anggarnya usul. Ada nama kayak ilmu ya kan? Nama kayak ilmu gitu. Ya. Dasar lo abis mantan lo apa? Ngomongkan batu ini mantan gitu, mata kakek ulah gitu. Boleh cukup iya pengalaman ngobrol gelap gitu jarang-jarang itu. Nama jalan teh yang akhirnya ketika dekat dengan jalan nah sana di jalan yang di tempatnya. Jadi tapi mau ngobrolkan ke halaman begitu
baheula jarak itu hadiah teh naon tujuan nafsu. Setelah dibimbing we guru-guru anu memang hatena geus istiqomah makom kaya kena kalau kakara saeutik dikikis. Teu karasa anu bisa ngan urang jadi rubah mindset. Rubah heula mah tujuan teh kitu jarah teh. Hayang anu pas nah urang teh mulai nyadar. Akhirnya lempeng los jarah teh tujuan. Urang hayang meunang berkah kitu. Hayang hirup bener, hayang bisa istiqomah amal ibadah, hayang bisa istiqomah ninggalkeun maksiat. Ketika urang geus kosong tujuan naon, maka dagoah berkah datang. Teu kudu menta, ini didatangkeun ku kamera. Urang terus-terusan hayang-hayang mah kadang-kadang beuki dijauhkeun mah. Ya. Jadi jarah kudu ulah jadi tuh mendingan salah orang jarah teh mentang moal jarah salah kayak gitu. Jarah mah masih istiqomah ngan urang kudu make ilmu jarah. Lain hartina jadi ngaharapkeun jarah tuh sebenarnya mah jarah teh keur moal keur urang mah teu pati hayang kana jarah teh moal aya teu oke salah sih jarah tong jarah ini mungkin tengah. Jadi salah kaprah jarah ya. Jadi inti nama parenta bazuruha anjeun kudu jarah ka kuburan para kekasih Allah termasuk kuburan inqona. Pernah tuh orang ketika jarah ka ibu rama urang neteskeun air mata balas ku urang menyadari keteledoran urang belum bisa membalas kebaikan orang tua. Ingatkeun nu kerjana teh ingatkeun kahalusan ilmu bapak urang baheula ka urang. Anu mana urang ayeuna hayang ulang tarima geus tah netesna cisoca urang balas ngaku diri lalauran can pisah birul walidayat eta teh mondar rahmat jeung Allah. Jadi jarah teh lain ukur sekadar ritual datang ada mati, tapi sih aya efek spiritual kana teh udah tambahan orang yakin, tambahan orang tawadu, tambahan orang rasa lalauan, eta efek anu diharapkan. Jadi mau balik jarah kalau dari melakang ke, jadi lain menang jarah, urang jarah jahat, balik di pamijahan kalau kebuki eta kan. Nah, usaha yang lancar. Kita mulai menang barokah di pamijahan, kubuna jin pamijahan ngilu. Baik yang karena sebagian besar orang-orang yang ziarah mempunyai tujuan yang salah. Karena mereka ziarah tanpa dipersiapkan dulu ini bahaya. Walau kapal jalan kamakan di lubang salah kaprah. Coba itu kan usaha mah di kilo hewan itu jadi faktor teman jadi kebutuhan, jadi kebiasaan. Usaha rada sese, ngero, casna, sila ngecas. Lah bahasa ngecas teh kamana kamuka. Rek naon supaya ieu usaha nu tadina geus sepi teh rame deui umroh. Jadi lamun teh ayeuna ngalaksanakeun ibadah teh urang teh tujuanna lain bener-bener ngarepkeun ridho Allah, tapi supaya tercapai keinginan syahwat nafsu urang. Jadi urang mah akad wae transaksi. Gusti abdi supaya umroh. Naon nih? Abdi insyaallah tiap tahun umroh ngan syaratna mah abdi we kana usaha we lancar. Panjiganya ngomong berkorban ke Allahnya, padahal korbankeun harta 25 juta itu teh intina mah hayang kacapai nafsuna. Kesabaran atuh ayeuna ieu 25 juta, untung 1 miliar ke bawah. Ya bisa keluarga rek diumrohkeun kabeh asal ieu usaha lancar. Ya teu naon.
ngan kade ulah sampai cek tadi urang umroh nama tujuan lillah. Anapun urang geus ngalaksanakeun parentah Allah, pasti Allah bakal maparin berkah umur, berkah keluarga, berkah kasar, berkah harta, berkah ayeuna istilah nama naon amal ibadah. Kan ulah dina wae kuat di awalna wujudna kadinya. Yang tadi we urang kasawah ge rek macul nenek-nenek lu. Nenek urang dalam urang kasawah di tek urang mah carut paculun beres. Di isuk-isuk nepi ka lohor pasti teh beres tuh acan naon naon wae teh ieu kalau bulu can meunang-meunang pan kacida belum nah gitu. Nah mata dina ngalaksanakeun amal ibadah tujuan urang mah sing lempeng semata-mata urang mah hayang ridho Allah. Anapun ke sabadana Allah ridho ka urang geus moal hitung-hitungan Allah mah boro-boro mentang teu mentang di bere. Ya. Jadi ulah eureun ari amalna upeda urang can bisa bener dina amalna terus we jalan kieu. Tanpa urang kudu berhenti dina ibadah tetap ngan diperbaiki. Ya. Ulah gara-gara geus menang penyan kudu kitu jalan teh kan urang mah jalan kana kitu tah eureun aya mah lain terus ngan diomean nu salahna ku urang dibenerkeun. Jadi tetap bertambahna keimanan urang tergantung urang jeung saha babarenganna. Babarengan jeung anu imanna geus marapan, kekuatan imanna geus stabil, ki urang kabawa saeutik teh. Sebab jelema mah saukuran jeung saha ruang riungna. Ya, urang ruang riung jeung nu lemah iman mah nya sakajeun tadina kuat jadi kabawa lemah. Tuh, dirahna teu kabijakeun nu cager bisa mawa cager nu wudu gitu. Lobana nu cager ka wudu gitu. Wa yazdadal ladzina amanu imanan, jeung bakal nambahan seseorang iman saukuran eta jalma meunang cahaya di Gusti Allah. Nah, eta cahaya iman teh tidak akan diraih begitu saja. Harus ada ikhtiar urang. Ikhtiar urang supaya nambahan keimanan eueuh proses nanti kecuali melalui proses pencarian ilmu tentang iman. Bakal apa? Al ilmu nurun min nurillah. Ilmu itu adalah cahaya daripada cahaya Allah. Di mana urang dipaparinan ilmu, maka hakikatna urang keur dipaparinan cahaya Allah. Jadi lain hayang-hayangan istilah nama di madrasah loba anu ngaji. Saurang yang jadi masalah. Baheula lagi keur mimiti ka dieu ngaji saurang akan bae. Nah, dan tujuan urang lain hayang loba. Hiji dua oge asal meunang cahaya di Allah bakal jadi mawa maslahat. Ke Arab bakal jadi syafaat. Ukuran apa? Cek bahasa para masyayikh ketika orang ngajarkeun ilmu Allah hiji anggap 1000 anggap hiji. Namanya nami urang teu loba lu. Lamun kitu mah kudu loba wae, seeutik tapi semangat. Loba capek ayeuna pareula capek itu jadi loba berkeluh kesah. Walakin lihat mainna qalbi jeung moal bisa tenang tentrem hati urang kecuali Allah maparingan cahaya iman. Jadi tentremna hati teh saukuran kadar keimanan urang. Semakin kuat keimanan dina hati, maka akan semakin tenang jeung tentrem hati urang. Kunaon teh tentrem hati? Berarti hati urangna can dipaparinan futuh ku Allah, can dipaparinan cahaya-cahaya iman. Maka ringlah
Padahal itu ngerokok nih, tapi kesehatan kawayan itu mulai udut teh. Padahal udut kene gitu. Beas oke masih kere sakarung di mah teh, tapi mikiran sabulanan deui. Sabulan di mana ya pieureun teh. Peda naon? Peda naon jadi sabab tadi teh karena aya cahaya iman masuk mana hati urang. Mawi pentingna ayeuna keimanan perlu dipupuk urang karena iman akan menjadi sabab tenang jeung tentrem hati seorang hamba. Semakin kuat keimanan maka akan semakin tenang jeung tentrem hatena. Ciri jalma anu kuat iman hatena terus dikir. Ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Singina tentrem hati di mana Allah maparing cahaya iman ngadorong orang terus berzikir. Zikir maksud dia lain zikir kaditu kadieu nyepeng tasbih. Eta mah zikir dohirna. Maksudna zikir dina eta ayat mah terus nyambungna hati urang ka Allah. Jadi kapasan hatena terus berkoneksi. Nah datang ngebalaja hatena mah lain-lain ningali nu datang balanja, lain mikiran ayeuna untung nu bakal dari mana, tapi hatena nyambung ingat ka Allah anu ngarasakeun eta jelema balanja kabeh. Jadi akhirnya caka itu untung nama geus alhamdulillah Gusti ngarasakeun dijalmi ku Gusti didirikan balanja ka nandakeun abdi dan dipaparingan untung Gusti can kata imah untung nama tapi bersyukur kepada kita tadi kena hareupeun urang ngomong dagang sarua saya tadi berjumpa jam bengong deui kan jadi suodor tah ngadorakakeun batur tapi urang leungeun mah teh nyepeng tasbih tapi hati urang terus datang balanja ingat ka Allah datang ingat ka Allah sehingga apa tentrem hati. Tapi lamun teh urang hatena teu konek Allah maka diberi untung kalaka ukur diberi rugi kalaka arah. Oh nina ini jelema diberi untung secara dohir mah mana? Mentek ukuranna mun diberi untung mah nikmat. Tapi dibalik eta ketika nikmat diberi untung terjadi syukur kalaka ukur jatuh ke siksaan. Nambahan penghasilan tapi beuki jauh di pangeran. Kullama izdada nikmatan walam tazdad ta'atan fahiya istidrajah. Di mana Allah nambahan nikmat ka urang tapi urang teu bertambah kata-katanana lain nikmat hakikatna mah istidrajah. Bikin asal bener teh sebuah hidup tapi dia malah mengikuti diri yang ini mikir ingat jadi ibu nanti umur gede ulah wakas deui naon bisi eta lain nikmat jarang nama istidraj anyukum al istidraj teh siksa teu karasa nah ke muncak jelema di istidraj Allah teu sadar wae mah cabut ke iman dina hati akhirna mah ngaku we pangeran ai ka Firaun teh hafal urang teh Firaun teh jelema nu pambarang rajulna sabab ngaku pangeran nah kade disilap ulah Firaun aya dina diri urang disebut Firaun ngambung urang teh tapi kalakuan mah kadang-kadang masih sarua jeung Firaun buktina urang sok ngaku wae hate bisa ngurus pamajikan bisa ngurus anak bisa ngurus pagawe karyawan teh urang ngurus ketika nurut karena perintah urang teh urang masuk aya bahasa maneh mah teu meunang diurus ku aing baheula teh maneh teh naon ayeuna geus dijadikeun jelema ku aing teh berarti itu teh kalakuan saha tah sifatan saha nu sok ngaku bisa ngurus teh Firaun tapi urang teu nyadar tah keur ngilu kana ajaran Firaun
sebenarnya padahal di mana orang ngaku diri bisa ngurus teh eta teh keur nuturkeun akhlak tadi boro-boro ngurus batur ngurus diri itu bisa munnya orang bisa ngurus berarti orang teh kawasa munnya mah kawasa atuh moal ngalaman kolot moal ngalaman geuring kudu sehat we tuh tapi buktina mun jelema ditahmili kira-kira hayang kolot atau hayang terus moal tapi bisa teh eta urang nolak masa tua teu bisa ayeuna Pak Abbas umur 48 ada masa wajib umur 25 sakumaha gagah mun baheula make sepeda ke umur 25 mah parat tapi ka Pangandaran ayeuna man pi Karembang geus hahu gitu nah kan manusia mah terbatas kemampuannya mata urang ayeuna ruang ieu dina kasaya teh nu utamina mah supaya jadi wasilah jadi sabab Allah nambahan kadar keimanan dina hati urang masing-masing. Oke, wa'lam anal iman arba'u maratib. Keimanan teh aya 4 martabat. Aya levelna. Yakin urang ukur di urang tok nanyakeun ka batur urang level iman urang di mana teu kudu da moal ngeunah. Siapa yang benar? Ini barometer kurang ukur. Itu namanya air badir. Pernah mau nyarekan dia kurang seorang. Tapi lamun dinilai kubatur mana? Ulah iya. Kalau gitu. Tapi lamun orang munafik mah, kok hati orang akhirnya merasa kalau nyadar karena kalau makan di istakti qalbaka penta patwa makana hati anjir sahabatnya mau ngadu jeung moal ngamok di patuan ku sorangan wakil sia ngomong gitu kali mau apa ngomong sorangan gitu ngamongan karena diri nyarekan diri kurang dalam dicarikan ku batur moal benar maka penta patwa Rasul istakti qalbaka penta patwa kunaon ku hati anjir mentakan aja sok apoan jadi anjir baik abdau kan karena saku maha nolak lagi di patuan ku hati sorangan ujung-ujungna nari beda jeung patuan ku batur ya ane bohong teh euy kudu nama Osmani gitu sarua korek ngomong beda lamun di patuan ku diri sorangan maka teh kunaon baheula barang sapa doa apa ayat iman kondisi beribadah nah supaya tentu loba siapa beribadah teh umum atau beribadah kalah itu ambek mah mun patuan sorangan gitu mata urang ngade nasihat agama tuluy urang teh tak dengan hati tong ambek kan mere nasihat kudu apa eta teh syukurah dan yakin Allah rek mubarak kana tangan urang dan sabalik jadi tarang ngaji aku bisa dalam ngaji eta mah berarti mungcangeun jelema geuring hayang terus geuring gitu ya aya nu ngasihatan mah da moal dituju ka sia ka si B sesuai we jeung hancana kan kadang-kadang Allah maparinan anugerah si A teh keur geuring anu juga bahasa teh kadinya ieu mun teh ulah dewe ka ajenganna kamu jauh ini mau sok jadi nyalakan kaya kan? Naon teh ngaji? Iya. Terus abdi mah teh ngalamun tuh kudu banget ngaji. Terugi namun teh ngaji. Naon kauntungan ke abdi? Balik deui kana diri urang masing-masing. Mun urang ngawas teh ngajalankeun perintah Allah, balik deui ka salah sabar. Balik manfaatan urang. Waliha maktasabat ketika orang meninggalkan kewajiban mandarat ke diri kurang sorangan gitu kata baik lamun teh aja berarti eta bagian di Allah rek dicageurkeun jadi hayang geuring terus gitu naon sebabna sabab pan urang ibarat lamun teh anggota badan teu aya luka auran rek diberi moal Periso teh aya boha, auran boha,
kena pacakeun mending beri heula tapi kena urang jadi cager daripada teu beri akhirnya terus beri. Kadang-kadang begitu ya, entong istilah tong sampai ke urang nolak karena ubah cikolot mah sakumaha bae tidak ubah mata picageun mah kopi gitu. Moal salilana geus cager mah teh da moal ngarasa jeung mah kudu diobah gitu. Pira ku jelema geus cager diobat we moal. Buktina ge mah pas waktu ngaji teh moal kasihuna da geus cager. Nah, malah mah jadi harsa we di mana jelema nolak karena nasihat. Agama teh artina nasihat. Agama teh nasihat hakikatna. Artina lamun urang beragama tong nolak karena nasihat. Naon itu nasihat lain karena batu iya mah abdi mah keur pribadi abdi unggul ayo dibaca musorangan diartian musorangan berlaku daerah yang penting urang kalangkar minimal jadi pribadi karena diri abdinya lah sungguh we itu disek-sekan mah terus berlaku daerah gitu anak-anak tuan murid eta mah kembali di bagian jauh anu nepi cek paribasa nama kami itu mah istilah nama kewenangan untuk menghukumi seseorang memahami pribadi masing-masing ada peluang yang mah istilah nama sing janten sabab uruang liung ieu bahwa cek tadi teh yazdadu imanan ma'a imanihim sanes abdi anu geus sae tapi ieu ulama-ulama anu kantenan keimanan itu kuatna sing jadi daya pikeun urang hate urang kasorot ucah aya iman kada juga secara kasar mata mah teu araya terus dikuburkan jasad ngan ruhani mah bakal terus nyenter ke urang sebab sirrul aulia fi asaliha rahasia keimanan para kekasih Allah bakal terus meliputi orang-orang yang mencintai mereka jadi ulah leungit rasa cinta aparat wali namun anu gerah diharapkeun urang kasorot hacangan urang teh poek hate teh pan kudu caang hirup di dunia teh lamun teu caang mah moal nepi kana tujuan. Tah minimal atuh urang teu boga center ngilu nuturkeun kana boga center. Urang numpang dina poek tapi dihareupeun urang aya jelema nu mawa center. Pan katuturkeun salah mungkin. Anu harapan eta. Jadi mudah-mudahan Allah maparinan ayeuna istiqomahan ka urang sadaya. Insyaallah satu acara-acara seketik ya mudah-mudahan dina berkah dina ausan Al-Qur'an dina ayeuna pamosan urang sing ditapih-tapih keimanan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Atur punten pasbut Allahumma wafiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana fa'ala bi'alamtana Rabbi alimna ladhi ya'fawna Rabbi fakirna wa wafiqlana wa qarabatina fi dinina ma'alil husli usawadakar ma'alil husli usawadakar Rabbi wafiqna wa wafiqum lina tadadi qawlan wa fi'lal karamah warzuqil kula lalataina wa akhilas kiya ulama nuqbil
khairin wa kulla syarrin bil khairin wa kulla syarabana aslilana kulla syurrin wa aqir rabbi ridhumikal ulun wa fi'ana kulla duyun qabla an tati rusulul manun wa firistur anta aqoman satar wa firistur anta aqoman satar wa salatullahi takshal mustafa man ilal haqi wal wafa bi kitabin fihi linasi sifat wa alal alil kirami syurafa wa ala sabir masabiril bular wa ala sabir masabiril bular ya Allah manfaatkan ilmu kami berilah kami ilmu yang berguna jadikan kami orang yang mengerti agama Islam, pegangan semua peserta keluarga, andai tolak tetangga laki-laki perempuan, berilah kami taufik kekuatan mendapat ridho, kata perbuatan berilah kami rizki yang halal, teman bertakwa penuh pengertian, diberikan semua kebaikan, dijauhkan segala kejahatan. Ya Allah, beri kami kedamaian, hati penuh dengan kegembiraan, hutang-hutang kami Engkau bayarkan sebelum ajal datang, menjelang dosa-dosa kami Engkau ampunkan, hanya Engkaulah pemberi ampunan, salawat dan salam Engkau limpahkan pada Nabi penajat kebenaran, membawa kita sumber kesembuhan jiwa raga manusia sekalian, serta keluarganya yang mulia, sahabat lampu terang benderang. Alhamdulillahirabbil alamin. الذين أنزلوا من عليهم ربهم